Beh, Sorry. itu rencangan mau main ke rumah. Saha? Nada, si Nada, tahu nggak? Tahu Oh. kan, udah pernah kesini. Oh. Oke, sama bulan si Lady lah. Setelah yang boga bos, motor kuat loba tapi barelo kurang mah bingung enggak. Item tadi tapi barelo rada-rada aneh. Aduh, gawean euy. Ler, non bos. Iya, Renan jangan sileng ada ka dieu teh man geus di parapatan cenah. Saya parapatan. Motoran ieu tah. Nu ieu kunaon Mang Bos? Geus kemen ieu na bensinan ya. Oh, siap bos, laksanakan. Misalkan paeh jalan sian we. Bisa tuh. Bisa bos. Aku hidup teh kieu wae. Kabogo, teboga. Pegawaian teboga. Pun tinggal. Jai, oi. Hei. Kadela. Kadela tuh. Naon? Kadieu buru. Panas ya. Panas. Iya. Naon sih teh aing terburu-buru ke warung. Penting ngopi di warung teh Sri dibayar teh. Poho. Di talangan tuh kumain, Bro. Boro-boro sekenalangan sia aing ngerokok sahabatang jeung kopi gitu kabayar. Marat hirup teh. Gua aing lah. Teteh yang temunya teh Melody bukan? Iya, Iya, yuk. Udah ini. Udah itu. lama banget sih, Al. Mati tadi di jalan. Bentar. Melody! Gimana kabarnya? Ya Allah, kamu makin cantik aja. Pak, gimana kabarnya? Babe, Alhamdulillah sehat. Beh, gimana kabar ibu? Ibunya ada nggak? Kan meninggal. Oh, maaf Beh, aku udah tahu. udah yuk, jangan bahas ibu, mending kita beli seblak aja, Nad. Yuk. Beh, minta duit buat beli seblak. Punya perawan, minta uang terus. Nih, gesek. Jangan Ambil pernah berapa ini? bebas lah. Udah. Beh, Makasih ya, berangkat Beh. ya. Ya udah yuk. Iya, Beh. Salim, Beh. Iya, lupa Beh, maaf. Gitu. Perawan. Mel, kuliahnya gimana sekarang? Masih online apa udah belajar lancar? Sekarang kuliah di rumah, Nad. Emang di sini jaringannya bagus ya? Kadang bagus, kadang juga jelek sih. Gulis pasti kain. Kalem, aja lagi kalem, santai. Paling tanya. Neng, ke mana? Kemana tuh, Neng? Iya, pada beli seblak. Seblaknya masih di papinya. Oh, tadi mah masih. Pada seblak puntennya. Ya. Nah, licik ari ku sia mah ditembalan aya itu. Panangnya boga aki. Padahal ada kasepan ge aing style. Boleh. Panangnya boga aki, anaknya sebelah mulut. Nah, hubunganna bohong mana awe jeung aki. Mah mah budak keneh. Astagfirullah, budak. Cing mah nyawa sih mah. Nah, udah. Minyak itu we bukan mah. Ini pede we dihilakeun heuh geus aya kuli uyah ka warung. Kade di jalan pepengkolan mengkol. Lurus. Gimana sih tukang seblaknya? Itu daerah sana. Gimana sih, Mel? Itu udah deket tuh yang ada pohon-pohon. Sebelahnya daerah situ pokoknya. Iya kan pohon banyak. Tuh, udah nyampe. Oh, ini. Iya, yuk. Teh Sisri mau beli seblak. Teh Sisri. Oi. Pesen 2 ya. Yang pedas kayak omongan tetangga. Oke. Yang pedes ya, Teh? Melody eta saha? Oh iya kenalkan teh, namina Nada. Oh, Neng bekerja? Enggak, lagi libur dia. Oh, lagi main gitu di Iya, sini. main ke Melody dia. Hayang es ente. Mau teh esnya es jeruk ya? Iya teh, 2 esnya ya. Berarti duanya iya seblak dibungkus apa di dia? Di mana Nad? aja lah, tapi soalnya mau hujan. Iya, mau hujan, bungkus aja teh. Berarti duanya. Ya udah tuh, teteh erek bikin seblak, erek bikin teh es heula. Siap teh. Asin ya, asin pedes. Iya pokoknya. Asin banget. Ya enggak juga. Kirain teh asin.
Ada kerjana libur. Iya teh, soalnya kan ini lagi lockdown, jadi kerjanya di rumah teh ya gitu. Iya, jadi Daripada main bosen deh. kan di rumah, jadi main aja ke rumah teh Melody. Oh gitu. Kirain teh neng ada teh kerja. Teh itu pedes ya, sama asin. Pedas banget. Iya, pedas. Oke. Iya teh Melody. Lemon kabeh lain. Iya. Bagus tuh. Gede. Jangan makannya di rumah aja ya. Terus si bapak. Itu ada Ya Melody enggak ya. bentar. Ya. Selfie dulu bentar teh. Enggaknya. Makasih teh ya. Iya tinggal sebelahnya ya. Iya teh. Kan tadi dibungkus. Jadi berapa teh? Jadi 75.000. 75. Bentar. Mana sih tadi Aten? Nih teh. Nahan iya. Iya mah warung atuh dah. Kamu. Nih teh punya apa aja? Udah ya, pakai Ibarat uang dulu ya. 100 eueuh pulang Ya udah anak. kembaliannya batas aja. Tapi duitnya bolong. Teh naon? Gak apa-apa kembaliannya ambil aja sama teteh. Selaku. Teh makasih ya. Si Neng anu tadi geus amprok deui. Jangan-jangan jodoh. Iya apaan deh? Enggak ya, kita nggak level ya. Meni kitu ari si Neng. Sombong. Dari lagi pasti digunangkeun. Uyah teh, ngagandu. Eueuh. Yeui, laku. Eueuh, ya nage. Woi, bayar heula tuh. Catatkeun yang kopi anu keur penting ya. Bayar heula, hutang we ngahutang. Yeui. Tadi awalnya aing mah. Aduh, itu brother kurang karunya gitu euy. Ingat pas sedih. Asaan kamarnya mah ceria eta budak teh. Ah, terus samberkeun mama bro. Ya, awalnya duaan. Kitu hideung saha kadinya. Kenalan tuh baraya. Orang tadi nempo we euy duaan. Heuh. Make ting hideung sahanya. Asa resep kurang euy. Kepikiran we teh kebayang-bayang. Eta ciri-cirina kumaha emang? Pangalakan teh rada jangkung. Heeh. Pokona gelis lah. Itu udah tampang kos manis biasa apal kan gelis mah. Ih, siapa ada orang hate atau dipangkalirkeun ke daerah rese. Duh, kumaha. Geus kumaha tuh geus ngopi ngan ngopi ya. Teu nafsu euy. Geus ana mah urang supaya ngahibur maneh, urang aya carita. Nya urang keur minggu kamari ulin kan ke tengah sawahnya. Buset, kuat reuas eta mah. Emang aya naon tengah sawah? Aya au. Teu hayang seuri. Ih mun kitu. Itu tuh. Naon? Itu awena tuh. Teh. Iya. Eureun. Ieu babaturan urang hayang kenalan cenah. Ya, Iya atuh udah boga mah sampeurkeun hujung. Buru. Ah, tong sagara era buru. Urang. Hayang kenalan cenah. Atuh sore kenalan mah. ya. Ih, mah ieu sok. Ya bentar, nggak ada. Pedro. Salam kenal ya. Ayo anak. Kumaha? Kumaha? Gimana ya halus euy. Oh, nyameureun atuh da orang kota. Emang maneh gitu kurang ngarit dengan lagi hawuk. Tapi heureuy. Ada teh urang euy. Hah? Maneh resep? Tapi orang kan rumah orang nyadar diri, padahal jelema teu boga. Tentu atuh dina gayana ge. Kayak maneh bogo mah gampang. Kayak kurang diusahakeun lah, soalnya kan eta teh ngendongna di imah bos urang ya. Kayak sugan lamun aya acara-acara manehna ke kurang bejaan ke maneh. Tenang weh. Bantuannya. Buset slow men. Kos kasaha wae. Tapi orang era euy, kan
tempat tuh di negara nage. Yo, mana mah kudu era da geus ngerakeun. Mana mah teh yang seuri dah. Wih, ngopi ya. Nara ya ngopi ya. Ngopi ngopi. Ah, tincak. Tincak deui. Minum. Balik gitu goblok ka bos dah. Kenaon tuh? Iya, cenah ge si Pedro resep ka itu tuh anu tadi jalan jeung si saha, si Melody apa saha anu. Ya, Eta lah pokona mah awe anyar tadi. mana sepadinya? Resep euy. Kunaon tadi teh nuduhan. Di orang merah. Kunaon? Abang aja mah boga. Sedangkan teh mana mah di nagaya beda. Ieu makana ku aing style kieu. Ya, geus deukeutan. Sing anu menangkeun manten. Heuh, deukeutan. Ah, iya. Bitunya ah. Mana? Orang balik heula. Balik. Bisi bos Admita. Ya ini balik itu belum. Ah, Mobil lagi nih mah. Galau wae. Udang awet tadi. Orang bohongan ya. Kemana? Mau pulang Balik. iya Ini lu jeung Ayu di itu. kemana Aya Pedro nih itu. nggak tahu Ih, gimana Nat, boleh gak? Ya udah deh, aku balik duluan ya, tapi jagain ya, soalnya dia suka gigit loh. mbek meureun ngegegel. Udah yuk. Ayo. Pedro. Rosia. Naon? aing berita penting ya. Penting naon? Iya si Nada, ieu mah urusanna ya, penting. Si Nada tadi diajakan jalan ku si Jae. Susul. Kira aku. Buset, kira aku aing bohong. Aing nempo sorangan tadi. Anjir, cukup euy. Bro. Jum. Kayak itu sawah. Di mana sih? Masih jauh. Enggak sana deket kok. Tuh, teburu sampean man. Oh jadi kita kelakuan manajer sadar seinum jeung orang ayeuna maneh nikung orang di belakang. Ih lain gitu maksudnya. Lain. Udah. Jadi gini loh, tadi tuh Ajay ngajak Nada. Katanya Pedro udah nunggu di sana. Atuh neng daek wae ngeri hati aneng. Berarti ya mati doang dong. Oh mana jadi ngajual ngaran orang jai. Aduh, udah. Pedro, kenapa gak terus terang kalau Pedro itu suka sama Nada? Ate isi neng, ate kan jalmi tegaduh. Ya lah, Nada gak mandang materi ataupun fisik. Yang penting mah Pedro sayang dengan dia ke Nada. Ya ate isi neng, kena ama jalmi tegaduh. Gelak, aing teu narima ya. Mending ge urang riungkeun. Tadi ke Pak Haji. Ayo. Iya goblok. Ji, eueuh geus dumuk, maneh teh bakal milih urang. Nah, Ji. Naon sih ada budak. Mana deh? Bentar deh. Ingin keluar. Ayo naon nih rame-rame. Kieu Ji. Ku Haji tentukeun ieu pantesna si Nada jeung urang apa tah si Bro. Anggar bakal mirip urang. Hari mah salah kieu mah da atuh amang mah da bisa nentukeun eta mah diserahkeun deui ka si Nadana deui saha. Jadi sebenarnya Nada itu dari awal udah sukanya sama Kak Pedro. Bukan sekarang ge. Nah, sekarang kan ya, ayeuna si Nada milih saha tah. So ka ayeuna mah nya. Sekarang kan ya, si Nada milih saha. Kedeung Ji. Kurang naon Ji urang Ji. Sawah lega, kaset. Nah, Ngatanyakeun ka si Nadana tuh nah ka urang. ikhlas, urang ikhlas. Ya emang kayak lo melayan muhrim. Ayeuna mah ya masalah geus engse nya, Nada geus dumuk milih mah ya. Ayeuna mah da geus anggeus tugasna nya nepi deui. Ibe, tungguin. Neng naonnya? Pas ini aja Ji bakal ngebayakeun Neng. Iya, yaudah saya jalan-jalan yuk. Yuk.
Apa gini? Action. Orang tadi nampak duaan. Tuh. Pakai itu misalnya. Asal-asal kepikiran itu kebayang-bayang. Kita ciri-cirinya kumaha emang. Pengalaman teh ada jambung. Karena gelis lah. Itu udah tampang kosman biasa apal kan gelis mah. Ih, Action. Ini orang ceritanya. kurang kan. Ya, orang belum kemarin. Kata masalah apa terus itu. Jangan lagi kemana? San. Ya, kurang kerung minggu kemarinnya. Kan ini kata masalah. Buset, minggu terus. Si Peri. Emang kata masalah aja. San. Mana nengnya pas ngeliat janji bakal ngabayar mungkin nih. Nah, siapa? Ya, jalan. Action. Nengnya pas ngeliat janji bakal ngabayar yakin nih. Iya, yaudah saya jalan-jalan yuk. Yuk.